Di selantan pada ieu mah tos bakatnya nya. Ti payun udah resep kana dongeng gitu. Dongeng. Dongeng sebetos wakepo. Terus Cing sebetos mana wakepo heula wakepo. Ayo ya, abi mah Sakedap heula. Dora Dori tah. Oh, Dora Dori. Dora Dori, Dora Dori. Anu kieu gini. Assalamualaikum. Tepang deui sareng tante di dieu nya. Wilujeng enjing wilujeng di Gebrai we ka sadayana. Oke, siapa? Apa gitu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng deui sareng Abah, sareng si tante di Radio CN. Katelah mati Radio CN. Ari itu mah Dora Dori, ari mah Doraemon. Itu tah. Ari sejarah mah kitu teh. Ku resep teh nya, ku ninggal. Jadi Robi gitu teh. Gitu. Oh, tinu Dora Dori Dora utamanya. Dori, sebenarnya Dora Dori, caket yang Dora Dori di payu sok ada ngomong ah di suatu mah teu los ieu lah. Paling ya mun penceramah mah MZ paling. Oh, Pak Kiai Haji Jainuddin MZ. Cing sapertos kumaha kumaha tah Bapak Kiai Haji Jainuddin MZ. Eh, coba aja. Cobian. Mana bian ya, mana kangge terus ka. Nah, ini mah KW, mah KW, KW opat gitu terus deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Al-Mukarram Kiai Haji Jainun MZ mengatakan, hakikat ibadah puasa adalah membentuk manusia yang bertakwa. Intinya adalah pengenalan diri agar terhindar dari sifat yang tercela. Masih banyak saudara-saudara kita yang hidup di bawah garis kemiskinan. Di situ terdapat hak-hak anak yatim, janda-janda tua. Ada randa bengserat ayat teu. Aya keneh randa bengserat. Ada randa bengserat teh naon? Randa bengserat teh anu anak kawin geus ditinggalkeun. Oh, randa Eta randa bengserat. bengserat. Beda deui jeung janda. Oh, randa bengserat mah nembe nikah terus dikantunkeun. Dikantunkeun. Tah cari kukumaha. Oh, atuh Randa lebar. bengserat mah kitu. Lebar. Lebar. Ari janda mah dikantunkeun ku caroge. Oh, ari janda mah dikantunkeun ku caroge. Ari randa cerai teh, cerai Oh. pisah teh. Jadi randa. Perbedaan teh kitu nya. Janda randa tah kitu. Cari randa bengserat teh eta. Oh. Pada janda pada randa asa mewah nya asa Nah. rasaeun. Penting mah yang berlubang yang berlubang. Ada segi pula eta mah tah. Ada segi pula. Berlubang yang bernapas. Aya deui teh selain suanten tadi teh Dora Dori nya. Dora Dori di